Fitnah hari gitu mah. Ampun, ding hirup. Perih dah hirup mah bener-bener. Pernya pak. Cuman baheula mah heuh. Berarti terakhir dia buatnya. Iya balik nanya dia ID iya topik yuk pak. Coba pak share kak teman-teman teh pengalaman anu paling berkesan di pondok teh pak. Karena hanya kata ainan itu bisa dipokoknya ke bapak. Bisa di pondoknya pak. Oh, tak. Ini mulai SMP nyampe ke SMK biasa disebatkan pak. SMP mah gelap pisan gitu dijelaskeun teh. Cina naon pak? Baik curhat bari cerita baik mah cerita pengalaman sugan. Saya batur nggak ada cerita jadi hoyong mondok teh gitu pak ka bapak kan. Karena bapak Arif, karena motivasi dari bapak Arif. Motivasi kumaha tuh menung kagorengan nu gitu mah. Kan Kesana terakhirna pan bapak Arif sadar meureun bekumaha. nyari nu namina ieu mah da emang aya penyesalan lah baheula kumaha mondok. Coba mun baheula mondok bener gitu. Mun eta pakan lah. Bener mah aya tapakan mah. Saya setikeun mah. Nya alhamdulillah aya setikeun mah ilmu nu manfaat jeung batur. Nah, yang penting mah urangna aya kahayang lah eta gitu mah. Lamun misalnya urang teu ieu mah teu naon-naon teh. Aduh, ngomong kumaha itu. Naon pak? Naon ya tieu teu aduh ieu urang ieu. Teu niat. Intina mah eta teu niat dan naon kudu aya tekad, aya paniatan. Iya bener. Lain. Masuk pak maksudnya. Heeh. Jadi apa pengalaman paling berkesan bapak tes? Bisa disebutkan? Bisa SMP, bisa SMK. SMK bae nya. Mau dong, Aya bebas ya mah. aya hiji tah. Harita kasus. Kumasinya. Jadi tipe ting budak kan biasalah ngumpulin. Ari budak ieu mah. Terus pas aya kebetulan budak aya nu mawa kartu gaple mun salah kartu remi. Ngajakan teh budak teh gage. Aya dua ieu dua Rambangan. Rambangan nya rombongan lah yang bukan eta we. Tah pasti dia kuat kabur bor papan tulis ieu teh sakola. Mohon. Dijadikeun ieu na naon catetana. Tetan. Heeh. Kebetulan pasti peuting jam 12 teh. Kanyahoan pisan teh di dia teh ku ieu ku pengurus pondok. Nya wayahna we teh digeplakan hiji. Dihukum eta. Heeh. Geus mah tipe tinggal disuruh maca Yasin sampai kuat subuh. Kenapa neta? Jadi kumanya Pak? Mas Yasin pan menang pahala berarti Bapak teh dihukum. Emang menang pahala. Pahala mah alus pegel lah eta macan kumat kamit. Sampai ngagebeg kita bibir. Tadi ga ente bunga gebeg. Jangan keanginan goblok. Eta ngagebeg di bahasanya si Bapak Arif. Lain bahasanya tiba lagi kita bahasa sibrek katanya kanya. Eta cuma urang nu nyaho bahasa ngagebeg. Di batur mah Aya. jangan dibudakeun. Ulah. Aja gitu mah. Berarti ternyata Bapak teh pengalaman berkesan Bapak teh cuman dihukum doang apa aya deui bok. Nya eta dihukum teh masih kena aya lanjutan eta teh. Kumaha teh lanjutkeun apa? Maaf. Santos salat subuh teh aya deui hukuman teh. Disuruh direndam dina balong nu aya taian nu sok dipake jamban di dia teh. Idi. Geus mah Kali Bapak itu. nya makana eta pas geus ieu pan geus dikeum eta pan budak berubar tah ngaji jam 6 teh. Nya era lah awewe marulu bari ijil menyusudikeun kabeh. Muka motor di mana? Di jamban eta jambanan. Tapi pas eta sempet dirupiah. Hah? Di rukiah kumaha? Jurig lagi mau ketampung gitu. Di rukiah. Aduh, sabaraha jam di rukiah lagi. Aduh, serak we mungkin heula. Mungkin sabar. Iya, Bunda ini mohon untuk di-endorse. Euy, Bunda atau oleh belang udah ieu lagi. Di belakang layar ieu mah. Pasti nih. Belakang layar mau endorse-nya. Oh, Bapak santri juga merokok juga. Kena usah dia merarang, Pak. Hah? Orang pakai ini pengen ngerokok, nu kumaha? Iya. Biasanya kita misalnya tos gagawe di itu teh di pondok mah sok diberean ku pakai ini teh. Yo barokah cenah sabatang gitu. Mah aya samsu. Biasana ge udud santek. Iya, beda samsunya ngeunah tuh. Ya. Jadi
Jadi pengalaman lagi ada kelanjutan Pak hukuman itu teh. Hah? Ada lagi apa? Ada Loba teh hukuman lieur. nya eta kesana teh nu paling berkesan bisa bapak teh napak nyampe ka ayeuna teh. Di pondok teh naon? Kan tadi terus bahas percintaan urang lah, ayeuna pan jiran motivasi jeung sararea jeung nu di pondok enak teh Pak. Motivasi jeung di pondok. Ya intina mah lamun ka pondoknya urang teh tang sepugu lah panjang mah. Kudu bisa milih baturan. Nu sakirana baturana alus ka hareupna nya kurang deketan. Sebenarnya mah tenan hal misalnya urang ngadeketan budak baragajul ge. Yang penting mah ibadah sana lah. Kuduna mah. Ya misalnya wayah ngaji, wayah sare, ieu mah wayah ngaji sare. Pagawean kitu bae dia nya moal ieu lah. Mantap Bapak Arif. Alus-alus nalam misalnya orang ngapalkeun kan misalnya di pondok jam 2 ge diudangkeun tahajud. Tah teh alus ta waktuna jeung ngapalkeun misalnya orang ieu teh. Ulah sok males. Teh jadi si Oyong. SB ngaberuk. Mana saya? Tanu ngomong. Lagi aja mah. Terus sampai hidung. Gasak we tah. Bibir gua ngambay. Soalnya geus kena angker. Jadi Sok nanya naon deui? kesibukan Bapak Arif teh naon teh? Ayeuna Mohon nya sibuk gawe atuh. mencari dunia. Nya namina ge mah hirupnya di dunia lain teh. Nya lamun misalna ieu nya persiapan nya akhirat kudu aya. Bener. Betul. Jamat teh madang jamat teh. Hei. Oh, yo. Saya itu mendengar Bapak Arif itu seorang gamers ganteng idaman. Indah Coba Mayan. jelaskan. Lord Arif ini dijelaskan Bapak ini bermain di game apa dan siapa idola di game itu. Game mah loba. Salah satunya yang paling disukai dan yang sering mabar Bapak itu. Oh, sering mabar jeung maraneh gitu. Mohon ya. Nya tuh aing teh enak lah kateurab. Saya dikat Bapak Arif, saya bisa di itulah. Aduh. Tidak beradab. Nya hampura atuh ari kitu mah da. Namina jam hirup. Gimana Lord Arif? Atunya apa sorangan meureun? Namanya sebutkan aja. Mobile Legend Bang jen. Bapak itu punya beberapa akun. Aduh. Kos teh nyaho bae nu kitu mah. Bapak ini membuka open membership joki kan? Hah? Joki naon atuh ieu teh? Joki untuk Mobile Legend. Sting ting joki mah teu dibayar ya mah. Lah mun dibayar mah. Kan barangkali setiap melihat podcast ini kan Bapak Arif itu dibayar. Itu promosi aja. Promosikeun. Mangga lihat itu di ID ML-nya apa, Pak? ADML. Loba. Nanti yang paling utama aja yang paling utama. Hah? Yang paling utama yang banyak skinnya tuh, Pak. Oh. Yoshimitsu. Nanti ditentukan di bawah aja ya, Pak. Sudah sia atuh da arana ge da Pabuliwet mau bisa di teangan. Kita kudu di copy paste nu gitu. Iya, iya siap. Ek mere ID-na bising di hack. Heman. Sudah merebusnya berapa Hah? juta? Naonna? Di top up Mobile Legends itu, Bapak. Saya melihat akun Bapak itu sangat banyak skinnya itu. Skin epic, mulai dari epic yang aduh pokoknya banyak lah. Membership Bapak kan Starlink enggak pernah kelewatan. Ah, cuk soal ini mah kalewat tuh tara meuli. Heman duit lagi. Oh, berarti ada untuk menjadi jenjang yang lebih serius ya, Pak? Tah. Yang menabung untuk ke jenjang yang lebih serius. Eta kudu eta mah disiapkeun lain. Alhamdulillah. Mantap sekali. Rencana kapan, Pak? Hah? Jenjang Rencana serius. nikah. Nya lamun sampai sana tos aya nu ieu mah. Hayu. Makanya nih. Tadi ge Arif ini dicantumkan di bawah. Ada di naon? Iya, Arif mangga di follow lah. Sing penasaran ku Arif teh Ulah. CM. Kena kabawa camplang. Cambluk kabeh. Usina ge. Jadi terakhir nih Pak, terakhir ya Pak. Terakhir naon ieu teh? Soalnya panjang. Atuh lah. was salam terakhiran mah. Dia pertanyaan terakhir. Oh, tah. Atuh no sok. Tanggapan Bapak Tacu ini mengenai channel
Channelnya asli orang Kuningan. Waduh. Asli mana itu? Pusing. Oh pusing di belah mana? Cak sana bapak. Sampai pusing kayak Di Bennett buku. Lah kumaha pan? Apalkan buku pusing. Arif teh nyawan pusing di mana? Bennett. Pan ambil apal kabeh. Nek urang mah sarapal eta mah tara apal kene. Jangan masakan kapal pusing bapak Arif. Hah? Jangan masakan. Sok teruskeun ka urang ieu, ka urang Indramayu Geus mah berbahasa apal. Nah, Pan bener lain. pesan dan pesan bapak Arif di channel Session Kuningan. Nya kesana ka hareupna mah. Mudah-mudahan ieu channel teh manfaat. Amin. Amin. Ada Pak. Hah? Terus Nya ka hareupna ulah sampai putus. ya amin. Kudu yang penting mah berkembang lah. Aya kahayang ini ge usuyuhan itu aya kahayang itu budak teh. Ini channel lagi teh. Terima kasih Karena Bapak ini. Arif pun support channel Iya. ini dengan datang ke sini dan subscribe Bapak Arif. Ah, pan geus kalau punya ada sorangan dipencet lagi. Belakang Nah, deh. dulu Tadi belakang. Oh, tah. Bisa tuh orang butuh subscriber. Atuh bapak ya, budak menongkrong tadi dia suruh subscriber. Wah, Pak Arif ini bocor lah. Tapi kahade eta mun dipaksa kitu bakal diunsup tah bisa. Mulia. Pasti. Saya sekali dengan Bapak Arif ini datang ke sini dengan sukarelawan dan tidak di Fitnah hari gitu mah. Karyawan kumaha tadi teleponan bae kuat ka disamper ka ieu mah eta keur Karena ngopi. Bapak Arif tidak menjanjikan. Aduh. Kita membuat schedule untuk Bapak Arif ini sulit. Bapak Arif itu bekerja siang malam. Malamnya kan bekerja untuk Mobile Legend. Kalau siang bekerja untuk perusahaan. Dunia we. Jam ngaranna ge jamaah hirup. Ya, Bapak. Butuh madang kan Betul, eta Pak, teh. betul, Pak. Mun nyen motor we mah kira madangna tuh. Bagus. Putus dari Bapak Arif malam ini. Arif Muhammad Firdaus 2021. Jemrai aja jemrat. Ingat, manusia butuh madang. Ya cuma macam modar atuh goblok. Ada tujuh. Hah? Ya, Bapak Arif sedang mencari pertanyaan itu tuh menit soalnya. Tanggapan nih terakhir Bapak Arif terakhir. Tadi terakhir kumaha teh terakhir 2 hiji. Tanggapan Bapak Tacu lah mengenai pemuda-pemudi di era milenial sekarang. Dan mungkin ada saran setelah yang dialami semasa muda Bapak Tacu sendiri tuh yang Nadayawati. Dah ge muda kene masa muda kumaha tuh. Keur ngalaman ieu teh. Decan Muda cacak Bapak. Decan kawin atuh ada kawin mah bujang kene atuh nya kumaha. Kali manggus murun. Sting di. Ulah. Ngomong. Nanti kita share lah dalam plusnya. Di belakang layar Bapak link-linknya. Emang enggak Bapak? Masih paham tuh pertanyaannya? Masih. Nah, Naon tadi tuh? Tuh udah bilang apa? Iya. Tanggapan Bapak Tacu mengenai pemuda-pemudi di era milenial sekarang dan mungkin ada saran apa yang dialami masa muda Bapak tuh Tacu sendiri. Paham tidak? Paham tidak ini teh Bapak teh? Jadi saran lah setelah apa yang telah dilalui oleh Bapak itu pesan untuk pemuda milenial. Nya inti nama jadi zaman bener. Ya, Aya nu ngomong pan. Gageh mumpung ora ieu keun heula teh. nikmati masa muda. Nikmat mah ngabangor-bangor lain biasa lagi budak teh hayang ngabangor. Mumpung masih muda cenah. Salah eta teh gitu teh. Kuduna mah ti awal mula urang teh. Bener lah. Bener atuh mau kan bangor kumaha tuh. Itu mah bener atuh. Kana kedua bangor ulah atuh gitu. Wow. Nya kitu bae lah. Bisa diulang. Dalam misalnya orang bangor teh heula kayak penyesalan. Ujung-ujungna teh. Mun bangun di akhir itu berarti. Hah? Mun bangun di akhir. Sebisa mungkin tidak Tah, berbangun di gitu. akhir. Halus nama ulah bangor lah. Tapi Bapak Tacu sendiri, Kudu karunya kakolot nya teh. Bapak Tacu sendiri, Bapak Arif ini ya, di riwayat kehidupannya tuh bangor dulu. Tah eta Apa aling dulu terus bangor? kan setengah-setengah. Aduh, masih jenggatnya. Jenggat. Lenjeng jot atuh. Pas. Pas. Aya bangorna aya halusna. Oh, balance ya. Tapi balance. kebanyakan Tapi nu- ada mirip ke bangor lah. Cek saha?
Pakai ngomong. Emang apa? Ira apa lah tuh? Coba hari ini makin tua. Terus. Wah, Saya yang muda. hah? Ini bunget kolot itu muda. Yo kolot mah. So kapan lu batur kenyane mah tuh nu kolot mah tuh. Cuma tengir wae sih tadi. Wah, udah. Naon deh? Jangan lupa apa, Pak? Hah? Jangan lupa naon? Oh. Lah, rewasan atuh. Cuma rewasan. Apa, Pak? Jangan lupa, Pak. Support channel Orang Kuningan dengan Cara subscribe subscribe. channel nang karena Allah, session Kuningan, Bapak Arif. season kumaha teh dasar Enggak, tidak orang mah. Langsung. Pasti ya, gitu. Jadi buat. Leta boleh. Oh, tak benar. Jangan lupa subscribe channel kami. Channel kami. Channel yang lain. Channel lain. Oh, channel siapa? Kumaha tuh aing kudu kumaha. Itu bisa channel. Oh, tah. Channel Seta. Mau bagi-bagi. Itu bisa. Sok itu mana mau bagi-bagi bro. Durasi. Nyatu intinya mah sok tong hilapnya di subscribe, di share, di komen nu halus, nu garoreng. Iya. Goreng kenapa ditabung kami Pak asal Tong nonton. hilap di like-nya. Ya. Terus aya gambar lonceng tadi klik mah eta gambar loncengnya teh notif. Luar biasa. Paket Cocok. mulia. Pogo eta nu sampah. Terima kasih telah menonton video ini. Nuhun Bapak Arifnya Hah? atas dongkrak Tuh ah, teh wedang itu kaya. Gang layar Bapak tenang. Belakang layar kumaha Wuhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.